Bismillahirrahmanirrahim masih kene nyariosken mabada ilmu nahunya anu 10 ayana kantu nomor k 10 berarti nomor terakhirnya masa ilu wal ba'du bil ba'dik wa mandarol jami'ah haza sahur dinabet al Allah Ari masalah masalah anu aya dina il munahu nyaeta kooidah qidah ko il munahu masalah nu aya dina il munahu teh nyaeta koidah il munahu kaidah ilmnahu naunari kaidah peraturan ilmnahu seperti genkumaha, seperti kun, alfa ilu marfuun ke diharap arifa teh eta barisna wajib ropa gening isukan atau bahula si orang banyak kan iya mah dibahas nengke ayah nazom atau kok fail teh kudu ropa il ari, pa, il logat nasaha atau naon il aripa il baris nate wajib ropa istilah eng uh. rada rada pohonya alfa ilu marpu unta seperti kenuki itu masalah teh tak masalah dina ilmu nahumah kowaid, kowaid itu sendiri eh jadi bahasa Indonesia kuwaid ilmu nahu gitu seperti kan alfa ilu marpun pail teh kudu ropa pail teh eta anu diropakeun wal maf'ulu mansubun ari maf'ul teh kudu dinasabkeun kitu nya <coughs> da pail engke -ka asub kana isi marbuat maf'ul ka asup kana isi mansubat firullah tunduh ya masalahmaslah anu aya dina ilmunahu masih berkaitannjeng masalah anu, berkaitan anu sejenage masalah ilmu tahu ilmu tahu masalah ilmunahu teh masih keeh aya kaitan nana sarang masalah ilmu anu sejena ya seperti kumah seperti mual ngerti kenapaapa ilmarpu unun lemun tengerti karena babi Rob jeng babmak ripati alamattil I Robbi jadi masalahnya masalah nukah hijji masalah kowainnya sepertikan Alfa Ilumarpowon tapi orang mual bisa ujug-gujungerti bahwa pate diropaken lamun temamah orang teal karena ba I rob naon Ari I Rob kan robpa tete apal naon Ariopate tuh naon Ari I Rob teh naon Ari ciri I Rob teh maka yang punya kudu apal hela karena babul Iob jeung babu maaripati alamattil I Rob makanan engke dipayun sam Meh il, ngabahas karena bapakil ngabahaslah karena babul I rob bab anu ngajelaskan tentang Iob tentang baris Oge ngajelaskan karena babu Mariaripati alamatil Rob babi ke nganya hoken pirang-pirang cirina baris tak kekara lamunnge kap paham ak egkek bisa ngerti karena kowaid Alfa illu marpun y Pak teh kudu ropa atau Pak teh barisna eta anu diropa kentah sepertikan gitunyata <tuh> termasuknya karena masalah mas Allah elmonahu Benesy mabade el munahu anu sa 10nya Alhamdulillah Ka salahjengna nyeta bahasan Bismillah ditiliktina segi el munahu tapi cekap pelanya wallahhu alam biswabku